Aduh Kang jaga di tempat parkiran ke sepi euy. Ya, sarua orang di pasar sepi ieu teh. Bay, jualan plastik di pasar kumaha? Sepi euy mang, kok mau tukang kuli panggul ge sepi parah aduh. Udah kayak kumaha deui atuh, sing salabar heula we mah. Heeh kudu eta mah. Oh Kang aduh, sok Ribu. pusing lah ieu teh. Kacau aduh. Dewek rokok sabatang deui yeuh. Sibar rokok teu? Bay, Teu boga Boga, Kang. mari leuwas silah heuh. Aing kudu aya sabatang-batang dieu. Duh Kang, duit di mana tuh Kang? Buku teu hasil bukan euy. Bay, ari mana boga teu duit? Aya ieu mang jeung sabungkuseun mah. Tunggu sebelikeun heula eta we. Karunya si Docit tengen ngudut. Atuh urang mang meuli heula nya. Cik geura meuli heula. Oh, Karunya si arek Docit. ieu. Oh. Ada di jalan heuh. Oh, siap. Itu matahari apa bulan anjing geus borang itu jam berapa yang minum aing aduh anjing anjing itu saha mangsa ieu anjing ieu lumayan ya keur cai ya. Mang, Ke mana? meuli rokok mang ka warung. Rokok anjing kebenaran aing teh goblok. Udah dia tinggal batang. Aha. Urang ek meuli rokok mang kumaha mang urang? Tong aka Tong aka sih ya. Lah, naon mang? Urang buru-buru pan mang. Siapa nih ka aing ngalawan ha? Budak sasya ha? Mah minta duit aing teu boga duit. Oh, mang pan dicita. Waduk Kita sia meuli meuli eta ge kumaha mang mang? Siapa aing ngomong. Apa? Duit. Oh, mang. Sia bohong biar Oh, meuli udut. bener oh mang. Sia ngalawan ka aing. Udang sia udang. Anjing sia. Anjing. Anjing budak teh. Goblok. Balik ka aing sia. Anjing sia. Naon duit apa sia. Aduh. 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 Kang, si Abah teh ka mana tuh Kang euy? Lila nih. Budak teh lila ka warung acan oge. Tang Citang. Ya. Ini kuna naon eta budak? Burukeun atuh. Gesiteun. Oh itu Kang. Oh, buru-buru. Buru kades ya ge leungit deui ah. Aduh. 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 Bae mana kunaon? Tadi dicentang euy. Oh geus hayu buru balik urang ka Kang Ojo ya buru. Aduh. Abai alo aing kunaon digegendeng kitu? Dit, alo aing kunaon? Abah anu nenggeulan. Anu nenggeulan. Saha? Oh kedeung Kang diukeun lah si Abahna Kang. Anjing teh wawanian jelema eta bukan alo aing. Bae dikumahakeun bae teh? Digebugan mang euy ieu duh. Iku euy. Teu bisa dicicingkeun ieu mah jelema aya kudu diteangan. Cerit urang teangan cerit. Heeh kudu Kang atuh ke carana mah sareng ngeledek akang euy. Heeh eta jelema teu nyaho aing saha eta jelema. Ciri-cirina apa teh Bay? Apa jangkung jelemana bodas. Sigana mah geus mabok euy aduh. Geus bae, nya cicing di dieu. Mamang rek neang heula eta jelema bas dendam ku aing. Heuh nya. Oh, Ayo cerit. Siap Kang.
Ari sia kunaon atuh? Kojot. Ayo. Anjing lumayan ladang malak teh menang rokok aing. Aduh. Anjing. Kudu ngarokok heula aing ya. Itu Kang, gimana Kang? Budakna. Oh, ujungnya teh jelema tah? Anjing. Jangan gak bukan. Al aing, ha? Santai bos, santai. Mana sia? Hah? Anjing. Ini aing sia tadi. Botang sia. Aing tadi mah. Awas ya sekali-kali diwan kalau aing. Lanjut. Awas, ingat. Awas ya ku aing dibalas ya. Bejakan ku aing ka bos aing. Warahmatullahi wabarakatuh. Di dia urang bade wartosan mungkin para penonton rada bingung. Nah, ieu budak Sunda kok jadi kieu. Urang di dieu hayang neangan suasana anyar. Betul. Jadi urang di dieu nyiptakeun carita anyar, tanu bieu teh nu karek ditonton eta episode kahiji. Pokona lamun hayang terang episode nu kadua terus pantengin channel BS Budak Sunda. Karena BS Budak Sunda Ade bisa.